Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi harrakal qulub bi dzikri sayyidil mahbub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa maulana Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa qudwatina wa uswatina wa maulana Muhammad sirri hayatil wujud wa sababi a'zami li kulli mawjud. Salatan tusabbitu fi qalbil iman wa tuhabbidunil Qur'an wa tufahimuni minhul ayah wa taftahu li biha nural jannah wa nuran na'imi wa nuran nadhari ila wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'du fa ya ayyuhal mustaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Yang Al-Fakir muliakan para tokoh agama, alim ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, wabil khusus keluarga besar Pondok Pesantren Ar-Rahmah Kapayunen, pangersa ingkang raka, pangersa Kiai Haji Asep Hafid Yasir SPDI MM, juga sahabat Al-Fakir ketika mondok di pesantren Bantar Gedang, yakni pangersa Kang Syadid atau lebih masyhur di pesantren itu Adib. Alhamdulillah beliau satu perjuangan di pesantren Bantar Gedang dulu. Juga seluruh tokoh aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa, RT RW, juga tokoh pemuda, tokoh jamaah, bapak-bapak anu gararaga, oge ibu-ibu yang cantik-cantik, juga nini-nini yang lucu-lucu, juga imut, yang alhamdulillah di siang yang sangat cerah ini kita semua bisa berkumpul di dalam acara yang mulia dan begitu agung, yakni haul seorang ulama yang jasanya begitu besar bagi umatnya, jasanya begitu besar bagi keluarganya, jasanya yang patut kita ikuti dalam setiap langkah dan perjuangannya, yakni Sahibul Haul Al-Walid Kiai Haji Abdullah Afandi. Semoga urang sadayana singka kele kasangke kenging syafaat dimantena di alam barzakh sareng di yaumul qiyamah. Nawaina ta'liman wa takriman wa tawassulan lin nabi ka sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad
وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام خصوصا إلى حضرة صاحب الحول Mama Kiai Haji Abdullah Afandi wa usul ila hadrati pangarsa Mama Kiai Haji wa usul ila hadrati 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 Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bagaimana kabarnya ibu bapak, sehat semuanya? Mengingat perjuangan daripada seorang ulama di kota yang kita cintai ini, yang dulunya membawa risalah ajaran Sayyiduna wa Habibuna wa Maulana Muhammad, adalah seorang wali Allah. Bahkan beliau bukan hanya menyebarkan di Kerawang saja, tapi beliau menyebarkan ini ulama, ini wali, pembawa risalah baginda Nabi, yang mana di tengah-tengah pada saat itu daerah kita berada di luar lingkup pimpinan seorang raja yang bernama Eyang Prabu Siliwangi, yang disebut dengan Eyang Wastu Kencana. Eyang Wastu Kencana. Sebagian banyak masyarakat Jawa Barat yang tidak mengenal keagungan Allah, sebagian warga pada saat itu tidak mengenal bagaimana keagungan Al-Quran. Berapa ribu ulama-ulama yang dikirim dari Timur Tengah ke Pulau Jawa, namun semuanya habis dibunuh pada saat itu. Akhirnya ada seorang ulama yang bernama Syekh Hasanuddin, atau yang disebut dengan Syekh Kuro. Maklum Syekh Kuro. Beliau ini adalah seorang ulama, beliau adalah seorang waliun min awliyaillah, pembawa ajaran agama Allah yang tak pernah takut walaupun menantang maut. Beliau tidak takut lapar, keganasan para pemimpin-pemimpin pada saat itu. Akan tetapi Syekh Kuro Kerawang disebut Syekh Kuro karena membawa ajaran Al-Quran, menyebarkan Al-Quran. Versi lain disebut Syekh Kuro karena beliau berasal dari kota Umul Kuro. Bawa ke sini. Sampailah di Jawa Barat, yakni di Kerawang ini. Akhirnya apa yang terjadi? Tercium oleh Raja Pajajaran Siliwangi kedua, putra Eyang Wastu Kencana, yang bernama Eyang Prabu Dewaniskala. Kata Eyang Prabu Dewaniskala, ini siapa yang membawa risalah Al-Qurannya? Sehingga apa yang terjadi? Kata Eyang Prabu Dewaniskala, serbu, tidak boleh membawa ajaran semena-mena ke sini. Karena apa? Kita sudah mempunyai ajaran tradisi leluhur kita. Akhirnya maka pesantren Syekh Kuro dihancurkan oleh daripada raja-raja Pajajaran atas perintah Eyang Prabu Dewaniskala. Akhirnya keluar. Akan tetapi datang seorang tokoh dari Cirebon. Dia memondok pesantrenkan seorang putri yang bernama Nyima Subang Larang, putra daripada Ki Geden Tapak. Yai, gak usah takut sama Eyang Dewaniskala, saya titipkan ini putriku yang bernama Nyima Subang Larang, didik supaya pandai membaca Al-Quran.
Marhaba, lebih siap. Akhirnya pesantren dibangun kembali oleh Syekh Kuro Kerawang. Dan terhembus, tercium kembali, terdengar oleh Eyang Dewa Niskala yang diperintahkan untuk menghancurkan pesantren Al-Qur'an Dewata, atau disebut Eyang Pamanah Rasa, atau yang disebut dengan Sri Baduga Maharaja, yakni Prabu Siliwangi tiga. Ini akhirnya dari Pajajaran itu kan langsung hantam terjun ke Kerawang. Sampai di Kerawang, di perjalanan ketemu dengan seorang perempuan yang cantik, ditinggali di hareup sieup di tukang lenjang di gigir lengi, nu ngaran-ngaran lalaki ku awewe mah eleh aslina punten di luar imah mah maun ka imah uting. Ya Allah, di luar buaya ka imah cacak. Laras ibu-ibu tuh, ini Eyang Prabu Jaya Dewata. Pada saat itu beliau belum diangkat menjadi raja, ya? Ayahnya yang memimpin Pajajaran ini. Akhirnya di tengah perjalanan ketemu dengan seorang perempuan, Masya Allah, cantiknya luar biasa. Ibu-ibu nu aya di dia mah lewat bu, iya Masya Allah. Ditanya, ya putra raja, putra mahkota, neng, langsung, ada apa kakak? Neng, ayo bobo kasihan. Tuh, daek tuh ku ayo mana dikawin? Itu, kumaha jawabanana? Tidak semudah itu aja kakak. Kalau kakak ingin menikah denganku, maka datanglah kepada orang tuaku, berikan maharnya di luhur sausok rambut tihanak sabas dapat. Mangga kakak buat dirimu. Masya Allah. Tuh, ya mah awewe geus dibayar mas kawin ki di Paraban unggal poe da teu nurut ka salaki teh atuh. Aya di dieu pamajikan kitu baru aya. Lumayan beut. Ya, punten Pak. Sagala-galakna ge anjing gogok di Paraban unggal poe da nurut atuh tah di pamajikan urang. Yo. Tuh. Baca. Masalah kiranya. Alhamdulillah. Akhirnya apa? Di mana orang tuamu? Ayo kakak ikut. Ketika dibawa ternyata dulu itu bukan pondok pesantren, tapi namanya adalah apa namanya itu? Bukan sanggar. Dulu itu namanya sanggar. Ayo nama kan sanggar teh dipakai sanggar seni. Mun padepokan identik yang dukun gitu kan. Nah, dulu itu sanggar. Akhirnya dibawa ke sanggar. Loh, mana? Ini orang siapa? Syekh Hasanuddin. Jadi ini yang harus dibongkar pesantrennya. Hah? Ini Bapak bahasa urang. Hah? Bapak menyebarkan ajaran apa ini? Hah? Ini ajaran dari tanah Arab ini. Bapak membawa Al-Quran yang padahal Eyang Prabu Siliwangi saat itu sudah paham terhadap Al-Quran. Ketahuilah Eyang Prabu Jaya Dewata ini menguasai 14 bahasa. Dia sudah tahu tentang keislaman. Oh, Bapak orangnya apa kata Eyang Prabu Siliwangi? Lanjutkan aja Pak. Tapi saya ingin nikah sama anak Bapak. Hah? Apa jawabannya? Boleh. Tapi harus bayar mas kawin. Apa mas kawinnya? Pokoknya mah gunung akan kudaki, lautan diteleman ku urang mah. Sok naon mas kawin, naon.
Maka terus kene kan neng naon cenah hoyong mas kawina, hoyong tasbih tina bentang. Naon cenah tasbih tina bentang. Naon nu dimaksud nyaeta kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu. Ini adalah hakikat daripada mas kawina. Bekaus urang naon mas kawina pokokna mah 500 gram mah keheulaan. Lamun mas kawin 50 gram diberi bujurna sabulan kakara dibikeun. Lamun 200 gram 2 minggu. Lamun ayeuna 500 gram penting langsung. Aku gitu mah. Sehingga apa yang terjadi akhirlah terjadi pernikahan antara Eyang Prabu Siliwangi yang disebut Eyang Prabu Jayadewata dengan siapa? Dengan Nyimas Subang Larang. Nyimas Subang Larang. Maka menyebarlah ilmu Al-Quran bukan hanya di Kerawang tapi di Jawa Barat sampai ke Cirebon, sampai ke Cianjur, seluruh Jawa Barat, bahkan di luar Pajajaran menyebar. Ini jasa daripada perjuangan Syekh Kuro Kerawang. Kira-kira itu hebat tidak? Setelah menikah lalu mempunyai 3 seorang putra. Siapa? Yang pertama Eyang Walang Sungsang, yang kedua Nyimas Larasanta, yang ketiga Eyang Prabu Kian Santang. Ini putranya. Dan Nyimas Larasantang ini dinikah oleh Sayyid Abdullah Mahmud bin Sayyid Ali Husain bin Sayyid Abdul Ahmad Jalaluddin bin Sayyid Abdullah Khan bin Sayyid Abdul Malik Atomat Khan bin Sayyid Amil Fakih bin Sayyid Muhammad Sahib Mirbat bin Sayyid Muhammad Khalikosa bin Sayyid Alwi Sani bin Sayyid Muhammad bin Sayyid Alwi Awal bin Sayyid Ubaidillah bin Sayyid Ahmad Ahmad Al-Muhajir bin Sayyid Isa Nagib bin Sayyid Muhammad Nagib bin Imam Ali Al-Ulaidi bin Sayyid Jafar Sadiq bin Sayyid Muhammad Bagir bin Imam Ali Zainal Abidin bin Imam Husain bin Sayyidatina Fatimah binti Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sehingga terlahir yang bernama Maulana Syarif Hidayatullah dari Cirebon. setelah itu Maulana Syarif Hidayatullah mempunyai putra perempuan yang diberikan nama Sayyidatina Fatimah. lalu dinikah oleh Sayyid Abdul Rahman, dinikah oleh putra Sayyid Abdul Rahman yang bernama Syarif Muhammad, sehingga melahirkan putra Maulana Kangjeng Pangeran Santri dari Sumedang, atau yang disebut dengan Eyang Kusuma Dinata. Eyang Santri ini menikah dengan Raja Sumedang Larang, seorang ratu yang bernama Ratu Inten Dewata, mempunyai putra Eyang Prabu Gesan Ulun. Eyang Prabu Gesan Ulun mempunyai putra Raden Arya Wirajaja. Raden Arya Wirajaja mempunyai putra Raden Arya Wirakara dan menjadi ulama sekaligus bupati pertama Tangerang. Lalu beliau mempunyai putra yang bernama Eyang Kertabumi I. Eyang Kertabumi I menjadi bupati pertama di Kerawang. Lalu mempunyai putra Eyang Kertabumi II. Lalu mempunyai putra ketiga lagi, mempunyai Eyang Kertabumi III atau yang disebut Eyang Singa Perbangsa. Jadi beliau seorang ulama Singa Perbangsa. Mata abdi jeung orang Kerawang teh dulu reja. Itu. Ini Masya Allah. Termasuk Masya Allah ini luar biasa. Perjuangan ulama para wali dulu tidak semudah membalikan telapak tangan. Perjuangan pemirsa Mama Kiai Haji
mengembalikan telapak tangan. Beliau adalah seorang ulama. Saya tadi dengar bahwa mondok di pondok pesantren Cipasung. Itu pesantren Cipasung wakaf daripada Kangjeng Pangeran Kornel, Bupati Sumedang, yang membuat jalan Cadas Pangeran. Itu yang kemarin terkenal oleh Mang Yana. Pernah dengar? Itu koneng beras bagi. Ini Masya Allah. Mama Kiai Haji Ilyas Riyad, beliau itu ayahandanya, pendirinya itu salah satu murid daripada Mbak Soleh Darat. Siapa yang gak kenal Mbak Soleh Darat? Ini Masya Allah. Kalau dari arah guru Tasikmalaya, beliau itu berguru kepada Syekhuna Mama Ahmad Sujai Gudang Tasikmalaya. Mama Sujai Gudang Tasikmalaya berguru kepada Syekhuna Abah Khalil Bangkalan Madura. Tapi sebelumnya pernah mondok di Kiai Haji Mama Eyang Sobari, Ahmad Sobari, atau yang disebut dengan Mama Ciwedus. Ini nasab ilmu beliau. Ahmad Sujai dia mondok kepada Mama Eyang Sobari, mondok kepada Syekhuna Abah Khalil, Syekhuna Abah Khalil mondok kepada Syekhna Wawi Al-Bantani, Syekhna Wawi berguru kepada Syekh Ahmad Khatib Sambas, berguru kepada Syekh Ahmad Zaini Dahlan, Syekh Ahmad Zaini Dahlan berguru kepada Al-Imam Ad-Dasuki, berguru kepada Al-Imam Al-Bajuri, berguru kepada Al-Imam Abdullah bin Muhammad As-Sanusi, berguru kepada Syekh Irsani, berguru kepada Al-Imam Syekh Abidin Al-Izzi, berguru kepada Al-Imam Al-Ghazali, berguru kepada Al-Imam Abdul Malik Al-Haramain, berguru kepada Al-Imam Abu Bakar Al-Bakilani, berguru kepada Al-Imam Abdullah Al-Baili, berguru kepada Al-Imam Abu Hasan Ali Al-Ash'ari Al-Maturidi, sampai kepada Syekh Abdullah bin Umar. Syekh Abdullah bin Umar ini adalah putra daripada Sayyidina Umar yang langsung berguru kepada junjungan Kanjeng Nabi besar Muhammad. Ketika ibu mengaji pesantren atau pengajian apapun itu, pengajian rutin saja di pondok pesantren Ar-Rahmah ini, lalu cium tangan pernah kepada beliau, sama dengan cium tangan kepada paduka yang mulia Kanjeng Nabi besar Muhammad. Kenapa? Karena sangat ilmunya nyambung. Sampai Maulana As-Sayyid Al-Habib Al-Musnid Al-Dr. Al-Qutub, Maulana Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Maulana Al-Habib Abdullah bin Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Waqi, muallim pondok pesantren Darul Hadis Malang. Ini kalau haulnya ratusan bahkan jutaan lautan manusia. Ketika haul Maulana As-Sayyid Al-Habib Al-Musnid Al-Qutub, Maulana Al-Habib Abdullah bin Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Waqi, ketika ditanya oleh jemaahnya, ditanya oleh muridnya, wahai imam, apa pahalanya hadir ke haulnya seorang ulama? Apa pahalanya hadir ke haul seorang ulama? Maka Maulana As-Sayyid Al-Habib Al-Musnid Al-Dr. Al-Qutub, Maulana Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Waqi radhiyallahu anhuma, siapa saja orang yang hadir ke acara haul seorang alim, seorang ulama, walaupun dia belum pernah mondok, walaupun dia belum pernah cium tangan, walaupun dia belum pernah hadir ke majelisnya, hadir ke haulnya, maka akan dijadikan santri. Ketika dijadikan santrinya, akan mendapatkan syafaat, bukan hanya di dunia, di alam barzakh, bukan hanya di alam barzakh, mendapatkan syafaat di yaumul qiyamah. Ini Masya Allah, kutub yang berbicara, wali kutub yang berbicara. Bahkan kata Maulana As-Sayyid Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad yang membuat Ratibul Haddad, beliau menyampaikan, jangan mempunyai hati ketika ulama sudah wafat, tidak ada apa-apanya. Justru seorang ulama, seorang wali, ketika wafatnya dia lebih hebat, dia lebih sakti, dia lebih karomahnya lebih tajam.
Islam lebih hebat daripada ketimbang hidupnya. Ini lebih hebat. Maka haul itu wajib bagi keluarganya, wajib bagi keluarganya, wajib bagi alumninya. Demi Allah, alumni yang tidak mempunyai rasa hati untuk menghaulkan keberkahan ilmunya dicabut, bukan oleh Sayyidul Haul. Allah yang akan menyebut, Allah yang akan mencabut, bukan almarhum, bukan Sayyidul Haul, bukan, demi Allah, bukan. Tapi Allah yang akan mencabutnya. Tapi belum pernah mengaji kepada Sahibul Haul, belum pernah mengaji, belum pernah cium tangan kepada Sahibul Haul, tetapi jamaah menghadiri haulnya. Demi Allah, dia itu akan mendapatkan derajat talaqin, akan menjadi derajat pesantren. Masya Allah. Ini yang berbicara adalah kutub. Ini adalah yang berbicara orang yang sudah sampai kepada Allah. Bagi almarhum, bagi keluarganya musibah ketika ditinggal oleh almarhum. Bagi almarhum ini adalah kemerdekaan yang sangat luar biasa. Karena bagi wali, kebahagiaan yang sesungguhnya adalah mati. Kebahagiaan yang sesungguhnya adalah meninggal. Kenapa? Dia terbebas dari maksiat. Dia terbebas dari perbuatan dolim. Dia terbebas dari orang-orang yang musyrik. Dia terbebas dari orang-orang yang ghibah. Dia diperdekakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Cik ibu ayeuna hoyong alif eureun maksiat. Paeh. Maaf. Dan ini almarhum itu dibebaskan oleh Allah. Dibebaskan oleh Allah secara sanadnya nyambung kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang naon deui. Lalu dibebaskan dari kemaksiatan, dibebaskan dari kezaliman, dan dibebaskan dari orang-orang yang berbuat zalim ataupun hasud, apapun itu dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau ini di alam barzahnya tambah karomahnya. Karena apa? Beliau wafat itu tidak diam di alam kubur teh. Henteu sok nganyangka pageto geura. Tidak diam. Baca kitab Syarah Ratibul Haddad, Ratibul Attas. Al-anbiya wal awliya yusalluna fi kuburihim kama yusalluna fi hayatihim. Pesantren gini aja contoh. Pesantren yang girohnya giroh NU da baradak pesantren leutik oge manfaat aslina. Tapi ajeuna nu masih cuek we ka NU teh. Teu ngilu pengurus naon naon anak Islam we ke kudu NU-an sagala. Leutik teu kapake di masyarakat teh gimana? Aslina, bapak aslina. Nah, da teu nyambung sanadna atuh nyanadna teu nyambung. Sayyiduna Hasyim Asy'ari Kiai Wahab Hasbullah tanpa kedua ulama dari Nusantara. Makom Nabi geus jumrah abdi. Ketika Ibnu Sa'ud memimpin menjadi raja yang berjuang dengan seorang tokoh ulama pada saat itu, Kiai Wahab Hasbullah, Kiai Abdullah Wahab, atau yang disebut dengan Wahabi. Ulama Timur Tengah teu didengek, ulama di Baghdad teu didengek. Yang didengar ulama Nusantara siapa? Sayyiduna Kiai Hasyim Asy'ari dan Kiai Wahab Hasbullah. Dua ulama ini pendapat eta jauh-jauh cek asal gitu. Dikuping ku Ibnu Sa'ud bahwa makom Nabi tidak boleh dihancurkan, makom Siti Khadijah dihancurkan,
makom Sayyidatina Fatimah dihancurkan, Sayyidina Utsman dihancurkan, makom Imam Hasan dihancurkan, bake maklak kabeh makam-makam di Arab diratakeun. Ieu makom Nabi rek diratakeun. Ulama-ulama Timur Tengah memberikan masukan dari dengek. Akhirnya dua ulama ini perwakilan dari Pulau Jawa akhirnya didengar dan memperkuat akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah sehingga mendirikan Nahdlatul Ulama. Punten, ketika orang asuh karena program NU Nahdlatul Ulama, perjuangan dari para ulama-ulama terdahulu, bungahan ulama-ulama terdahulu, bunga ngajaga ngaraksa tomboroning bener nak salah nake dibela. Itu beliau nyantel ke tasawuf. Punten dia ranting ngagebay umpama aya ranting. Ranting teh teu nyangket Bu. Di kieu-kieu kaluhur ngagoyang mah. Da naon teh? Pegang. Coba lamun nyantel. Digoyangkeun, dioyangkeun deui di handap kaluhur ngoyak mah. Ngoyak mah kaluhur. Ngoyak mah? Ngoyak naon sababna? Nyantel naik. Aya nu ngoyak urang, ngoyak itu ka almarhum al-maghfurlah para ulama, para pendiri. Ini Masya Allah pesantrennya berkah. Teu bisa ngaji, teu bisa naon oge iki. Katurut we. Dan nu bisa ngaji na wali atuh. Nu ngagiringkeunana wali. Makanya yang sudah wafat ini ulama-ulama kita termasuk Kiai Haji Abdullah Afandi ini yusalluna fi kuburihim kama yusalluna fi hayatihim. Bahkan arwah-arwahul mukminin, arwahul ulama, arwahul aulia ketika wafatnya ini kemana ruh-ruh para wali, ruh-ruh para ulama, ruh-ruh para sholihin? Kemana arwahnya? Ketika arwahul aulia wal ulama was salihin ketika keluar dari jasadnya, mereka itu bagaikan burung yang keluar dari sangkarnya, bisa bebas berterbangan, bahkan terbang sampai ke arasnya Allah. Akan tetapi kalau arwahul mufsidin, arwah orang-orang yang fasik, arwah orang-orang kafir ketika keluar dari jasadnya bagaikan binatang yang keluar dari kandangnya lalu digiring ke tempat penyembelihan, dicincang, dipangan. Na'udzubillah min dzalik. Ketika arwahul mukminin, arwahul auliya was salihin was syuhada, semuanya mereka itu berterbangan. Jangan mempunyai harapan ketika pemimpin setelah ini alhamdulillah pesantren itu semakin ramai. Punten pun lanjut, itu adalah perjuangan daripada almarhum. Urang mah ibarat orang hayang jajan tinggal minta kakolot teu apaleun hese duitna kumaha. Hayang HP cing injem HP teu apaleun, pulsana misalkan nahing YouTube na geus beak kuota dibebet-bebet HP teh teu hirup teu jalan. Diomongan teh can aya pulsana ke meuli heula, moal teu hirup naon pulsana aing ngomongan hayang YouTube. Akhirna kolotna ngabelaan nginjem kitu kieu. Begitupun dengan sekarang. Orang yang hidup itu bagaikan bayi, anak-anak almarhum itu bagaikan bayi, hayang meuli mobil, hayang nyeung bangunan pesantren sagala rupa, hayang nu ngagiringkeun nama almarhum. Nu ngagiringkeun nama almarhum. Beliau itu hidup tidak boleh mempunyai keyakinan bahwa yang sudah wafat itu tidak punya apa-apa. Karomahnya bertambah, karomahnya semakin hebat. Orang yang masuk ke pondok pesantren ini ataupun yang lewat almarhum itu tahu
Dulu ketika Al Fakir masih di Pondok Pesantren Bantar Gedang, tanyain sama Kang Hasan Basri, kebetulan senior abdi eta. Insyaallah abdi sering berguru ka anjeunna nuju diajarin asrif. Nasara yadribu fathan bahwa alimun wadan kamahsunun. Isibla tukrin muqarrahun muqatalun. In kasara yazdami'u. Nah, nuju diajar asrif. Sareng Kang Adi gitunya. Insyaallah nuju hawal pangarsa mama Kiai Haji Ruhiyah kalarasa ngantunkan di Mekah. Salah sawias pendiri pesantren Bantar Gedang ngantunkan di Mekah. Nuju hawal aya barma sakobongnya. Kobong 4 WSB nya kamu tilu. Kobong 2 WSB. Saat sama sareng Kang Hasan Basri. Kitanya saat serama nuju hawal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pikiran Andi aya barma orang Kuningan, Majalengka. Eta santri orang Majalengka langsung ngadap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Langsung kuno bungsu Kang Asep. Kalasan anjeun mah jago kelit itu Cimanean digablok teh. Beledak teh. Assalamualaikum. Didengek dah, dicanak ka kantor, ngacaprak bahasa Arab jeung bahasa Inggris. Itu ketika ngacaprak dicalikeun, calik deui we eta Kang Barma teh. Geus calik deui teh disumpingkeun pangarasa Kiai Acep Nur Mubarak LC eta mah di Mesir menguasai berbagai bahasa, ditaros ke bahasa Arab, ditaros ke bahasa Inggris kakaranya. Di mana ieu hidup teh? Saya dari kota Mekah Al-Mukarramah. Dari mana? Dari Ma'la. Siapa Anda? Saya ini adalah khodamnya Kiai Haji Mama Ruhiyah. Khodam. Berapa lama dari Mekah ke sini? Perjalanan usbu' seminggu. Kalau nyimpang lah menurutnya juga eta juga. Nilai lagi. Seminggu. Asli cetak. Abi ayah gigireunnya gitu pengurus gitu aku sadar abi terjadi pengurus selama 1 minggu gitu. Terus gitu teh. Ya, terus gitu. Mau apa ke sini? Saya mau menyampaikan bahwa makom Mama Ruhiyah itu telah dibongkar dari Maklak. Ketika dipindahkan ternyata jasadnya masih utuh. Kiai Haji Muhammad Ruhiyah. Lalu dikemanakan? Lalu disimpan, tidak dipindahkan. Dan saya disuruh oleh Mama memberitahukan kepada anak-anaknya dan santri-santrinya. Dan saya tidak akan lama-lama. Sok minum dulu. Dah kur di pelongre, kur di cepeng ngungkul. Minum. Ya sudah, makasih. Saya kasihan kepada anak ini. Assalamualaikum. Jawab atau aja lah ditinggal ya. Gitu, ada salam kan. Langsung saja, bolehnya langsung aja nanti. Sulan cilek. Taroskeun Kakang Hasan sareng Kakang Adi. Ieu bahwa wali. Ieu mah cek abdi mah moal dongeng, ieu mah tuh karanapan ku sorangan. Jeung aya saksi Kang Hasan jeung Kang Adi. Pangarsa Kiai Haji Ahmad Bahru Mufti Ruhiyah. Beliau itu adalah singa alfiyah di masanya. Siapa yang tidak kenal Kiai Haji Ahmad Bahru Mufti Ruhiyah? Kehebatan alfiyah dari Sadang itu jatuhnya ke Pondok Pesantren Bantar Gedang pada saat itu. Beliau itu sangat cinta kepada Syekhuna Abah Khalil. Beliau itu sangat cinta kepada Ibnu Malik. Apa yang terjadi? Setiap khatam kitab Alfiyah itu pasti di Madura. Jadi khataman Alfiyah itu di Madura, di dekat makomnya Syekhuna Abah Khalil. Karasan abdi panitia ziarahna. Santri sadayana ziarah. Nuju ngabahas bed. Qala Muhammadun huwa abnu maliki Ahmadu Rabbilah khaira maliki. Ayah santri
santri gigireun teu sopan atuh akang rek ngaji rek namakeun assalamualaikum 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 itu waalaikumsalam akang teh. Saya nggak bisa berbicara bahasa Sunda, tapi saya berbicara bahasa Jawa. Mas dari mana? Saya dari sini. Siapa mas? Saya muridnya Abah Holil. Mau apa mas? Saya mau menyampaikan salam dari Mbah Holil kepada Anda bersama santri-santri Anda. Terus, waalaikumsalam. Dan saya menitip pesan kepada Anda bahwa semasa hidupnya Sayyiduna Abah Khalid ada satu bait, satu kalimat yang belum disampaikan kepada murid-muridnya, dan Anda harus membahas itu, menyampaikan itu. Gitu? Ya, diterangkan nah segitu teh. Dan Sayyiduna Abah Khalid memberikan doa kepada Anda dan santri-santrinya, tapi doanya nggak boleh ditulis. Ayo tos gitu teh. Doanya pondok apa panjang? Dibilang pondok enggak, dibilang panjang juga enggak, yang sedang-sedang aja. Ayah heureuyan aslina jeung sumpah mun abdi bohong dek rapat atos gendak ka Kang Hasan di Kang Abdi. Gitu. Nah, cenah akang lo kijing lewat media itu sagala. Heuh, si eta karena kasurupan juga asup ke si eta. Lamun ku akan dibejakeun ieu, akan nembe tepan Sayyiduna Abah Khalid. Lain kan bahum teu bisa lain. Demi Allah lain teu bisa. Itu supaya naon? Supaya jadi pendidikan pikeun santri yen wali teh. Balhum ahya. Gitu. Dibilang panjang enggak, dibilang pendek itu enggak, ini sedang-sedang aja. Coba baca Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan. Nah, iya mah dibaca JR. Antara maktub jeung maktub alih teh beda. Dibaca JR, disalahkeun ku budak santri teh. Mohon maaf, macanya salah. Kumaha jawab? Anda belum paham alfiyahnya. Anda belum paham alfiyahnya. Kumaha? Kalau dibaca nasab itu hukumnya umum. Kalau dibaca JR itu khusus, seperti ayat wastajlabtu bi Muhammadin, kedah nama ya bi Muhammadur Rasulullah. Ayat Allah doa nu kudu dibaca JR, dia kada dibaca rofa. Nah gitu. Ini Masya Allah. Aulia itu hidup, ulama itu hidup. Beliau ini nya cilincing capek kata si kaguruna. Kaguruna. Nah, dan beliau mangges boga bakal atuh aja setiap jamaah, setiap santri anu ngaji dia batepatan ganjaranna ngocor ka almarhum aslina teu kudu didoakeun, teu kudu didoakeun almarhum aslina sing sumpahna ge teu kudu didoakeun almarhum. Nah, da hakikatna doa kaul teh lain yang almarhum jang nu hadir kabehanana oge. Jang nu hadir. Baca. Iya, gawe HD urang kabatur jang salah eta ka hadean. Jang urang sorangan. Sok teu ayeuna pulang pengajian langsung cium tangan sama suami. Kira-kira bagus apa tidak? Suka apa tidak? Iya Karim. Coba Bu. Kalau suami pulang dari pengajian, pulang dari pekerjaan, ibu disambut dengan Masya Allah, badan wangi, bersolek, udah seger, pokoknya habis mandi, itu bagus tidak? Suka apa tidak? Oh, sotara. Astagfirullahaladzim.
lain pengalaman curhat. Tuh, ini Masya Allah Ibu. Kalau ibu sekarang coba, ini ibu-ibu zaman sekarang mah punten bayi. Rek ini gawe mani hula kok mereka pabrik. Wah, menor sagala disemprot. Minyak seungit. Ketika mau tidur rek hees jeung salaki lain make minyak seungit, make autan, make parason, balsem segala rupa. Preser. Aduh. Sudah ya, bacanya. Tuh, ibu berbuat baik, kebaikan itu bukan buat orang lain, buat ibu sendiri. Ya, Haul itu bukan untuk almarhum. Hakikatnya bagi siapa? Bagi jemaah. mendoakan kepada almarhum ini sudah suci, sudah bersih, berbebas dari kemaksiatan, kezaliman, sudah bersama para wali-wali Allah dan guru-gurunya. Bagikan kaca yang bening ketika ibu memancarkan doa kepada almarhum, mantul dan lebih menyala. Itu piraku ngadoa guru abdi ti Gusti naon lamun guru abdi jalma hade Gusti sita mah kahadean pin kok ka guru mamang sekoplok teh. Tolol murid teh. Enggak sepokona ka guru mah kitu pokona mah. Bahkan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, Allahumma a'mi basari, Allahumma surah aiba muallimi anni, ya Allah tutupan soca abdi tina kagorengan guru abdi. Anu matak mana? Anu matak kagorengan guru abdi teh nalika abdi nyaho jadi mamang, jadi ragu. Nah guru teh kieu. Itu Sayyidina Ali sampai seperti itu. Itu dah ibu lamun ibu sok hawal komo ini nu tere marau gitunya. Nih, ini kejadian nyata, bahkan ini kejadian suka dan sering kita alami oleh orang-orang tua kita dulu. Ketika ibu ahli pengajian pesantren Ar-Rahmah dan khidmah kepada pondok pesantren ini, masya Allah, ketika ibu meninggal, maka jemaah-jemaah yang lain seperti putra almarhum termasuk almarhumnya sendiri itu bakal nuntun urang, dituntun ka dieu ruh ku guru teh eta guruna guru teh eta gurunya teh buktina jeung gunana guru teh di dinya itu hanya guru batin saja, hanya guru toriko saja lah. Seorang kiai ngawuru kitab bajuri itu sudah masuk toriko. Dibimbing ku guru urang nalika urang ayeuna ngalepaskeun ruh. Punten ibu daek ayeuna tinggal ka taman mini dibakalan ku salaki 100.000 kerasa itu. 100.000 aduh. Atau 200.000. Sejuta. Sabar. 1 juta kerasa aja. Kerasa sajutanya. Kumaha lamun cicing 2 minggu maka duit ayeuna 1 juta. Teh. Itu. Betul ayeuna ini katana suci. Naon hajian dibekalan 5 juta yang 40 hari cukup moal. Moal. Betul ayeuna maot cerita. Balik ke cerita ka akhirat ngajedog di alam barzah nage ngadaguan poe kiamat 200 tahun ngajedog di alam barzah. Ngandalkeun amal lamun kenceleng ngaliwat boga duit 8 juta 882.000 nu mana nu diasupkeun 1
haji ku amalan 2000 cukup yang betul ngajedog di alamarnya. Jabani naon? Boga pamajikan ku hiji budak kursa siki ku 2 cukup yang ngadoakeun 2 budak. Mata ieu ya kudu laloba budak teh. Komo ajengan mah. Asik. Eyang abdi bojona putrana ge 120 hiji. Eyang 70 hiji kali-kali nikah. 70 hiji kali nikah eyang abdi. Iya ijona karek. Asli gitu. Namanya sareng Kang Hasan ngobrol, ajengan dititipan naon ku pangarsa Akang Bahrum, abdi mah ketika rek mukim teh wayahna kudu nyadung. Iya mah ka abdi ka Pak Haji mantep. Lain dugikeun ka eceuk teh nyarekan ka Akang teh. Juragan ieu teh budak teh cenah ulah dinita hantem we lamun pangih teh. Kumaha jawalaran Akang teh keur beja Akang teh ku cenah wayahna ku di dieu nya kudu loba pamajikan turutan cenah kaluhur-luhurnya mangga Akang. Gitu. Ya Allah ya Karim. So, aja rek balik ke alam barja cicing ayeuna ngantosan poe kiamah baca bekal kur nu 2000 teh gini kan lamun gelar sorban teh aja dicopot teh tukeran cenah gede teh 100.000 nya 50.000 tuh nah bisanya angan alam barja urang salila 100 tahun lamun kiamat 100 tahun teh hah eta amal-amalan salat urang cantang tuh salat urang mah puasa urang cantang tuh puasa urang sedekah urang masih kene aya lebar ibadah urang masih kene aya kedul taat ka salaki masih kene wani ayeuna molotot tomo ayeuna pesen ka Shopee teu apal pesena salaki nya umayar we yang kangajana pake aya di dieu ibu-ibu gitu aya nu mana ibu-ibuna sok kemana astagfirullahaladzim nganyung we eceuk ka salaki teh eceuk salakinya homayar we gak ada hutang teh katempo nu loba hutang mah tiungna nyingsol aslina nu loba hutang mah tiung nyingsol aslina tuh komo nu dibenerkeun mah rumah Abang Emok kade, Bang Emok mah ceuk ieu cacak emok biasa olawi cacak emok tah. Komo lamunan itu seperti kereta api di tukang cacak meronang geus gancang komo lamunan tuh kieu teh leupangna. Bisa. Teu ceuk urang can cukup amal-amalan urang. Kan? Can cukup. Sehingga apa? Ketika ada seorang pemuda datang kepada Al-Imam Hasan Basri, London, sanes Hasan Basri ya. Kepada Al-Imam Hasan Basri. Ini Imam Hasan Basri ini seorang ulama, seorang wali. Ketika dia merasa takut kepada Allah, pingsan Hasan Basri. Imam Hasan Basri, si Hasan Basri. Ketika Al-Imam Hasan Basri mengadakan pengajian sampai belasan bahkan puluhan jemaahnya wafat meninggal. Jadi lamun Imam Hasan Basri kieu beres angaosan teh 15 maot teh 20 nu maot teh sakanaon sangkan ku sieun ka Allah. Jamaah ketika menerangkan tentang neraka teh sieun pisan ku Allah teh nepikeun ka sigar lepuk jamaah teh marah. Ya Al-Imam Hasan Basri. Ya. Iya, nami asli namanya eta pangresa Kang Basri. Nami Hasan teh dipapalinan ku pangresa Kiai Haji Ahmad Bahrum ketika mondok di pesantren. Sana mimpi Basri.
Itu kumaha so akan Bahrum teh yang cenah wios ditamihan pun cenah mana ramana iya abdi kumaha bapak pamiaina putra bapak ditamihan ku abdi namina wios mana mangga jangakeun bade naon kan tos we Hasan Basri bapak ulan pangarsa akang deh supaya anjeunna sieun ku Allah gitu jadi rasa sianan ku pamajikan ya abdi ge bu terus terang lain sieun ku pamajikan mah aslina Pak Haji aslina abdi mah ibu dicarekan di kumaha ge cicing aslina abdi mah ku pamajikan asli abdi mah kawin deui nya cicing we abdi mah aslina abdi nabikeun ka ari ana cenah mau beli bagi-bagi teuing dicarekan di gebuk di kieu asli abdi mah cicing we hampura liha itu dahaya hari ini kurang nah itu begitu sempurna bagi tapi giung nih sempurna teuing ya aslina aja digebukan nih cicing abdi mah Haji eta abdi Pak Haji ya salila saminggu mah geus we sabulan mah gundrang mitoha ngiluan di ngaharengan aslina sabulan jamaah 2 bulan tanggeus 3 bulan ieu saya nama nikmat jadi berbanyak masalah tapi teu narima tak eta salah kinu goblok mah betul tidak ibu-ibu berbanyak mah ya itu salah Korea disalahkan ngomongnya ya Sayyidina Umar ada sahabat Nabi yang bernama Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Jadi Sayyidina Abdurrahman bin Auf itu tokoh sahabat nupang beunghar-beungharna. Bagus beunghar saya. Nabi kan karena doa Allahumma ja'alni miskinan, ya Allah jadikan abdi jelema miskin. Karena mendengar Nabi jelema nu beunghar mah bakal pang akhirna ka surga teh. Sabab loba hisab, jadi aya nu beunghar. Soalnya oke, bisi pang akhirna ke ka surga. Ini Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Dua menit deh. Iya Sayyidina Abdurrahman bin Auf kan, masya Allah, nya benar atuh. Ketika hijrah dari Mekah ke Madinah tidak membawa apa-apa. Setahun ke Madinah jadi pang beungharna sakota Madinah. Saudara Abdurrahman bin Auf. Tapi anjeunna mempunyai keluhan baji. Naon keluhanna? Boga pamajikan galak. Ieu carekan. Iya. Susis takwa, takut sama tua yang tua. Istiqomah, ikatan suami takut. Istiqomah. Kayaknya lah pokoknya mah kalau Pak Haji gitu ta di luar mau di jauh sih. Ya entong lagi, entong ente. Eta punten bu Sayyidina Abdurrahman bin Auf udah kesal gitunya udah diomongan wae pamajikan gitunya dari pamajikan geningannya lamun geus bawel teh kaos di molian kaos di misahan geningan kaos di olian dah aya orang Bandung mah Bang Haji boga penyakit bawel meureun teu sabar salakina teh da geuring nepi ka pegang teu gedean-gedean awak jatuh aslinya dibawa ke rumah sakit kali itu kadi da teu cager atuh teu kapangi penyakitna di rumah sakit Hasan Solihin Bandung eta bener Sadikin eta tah Hasan Sadikin ayeuna menjadi Hasan Basri tuh di Kerawang mah insyaallah eta di rumah sakit Hasan Basri Hasan Sadikin punten Kang Hasan kapangi baji bu di narong senate ayah ngajeblak penyakitna belebet batu pamajikan pelak cangking bari di morotokan ternyata Sayyidina Abdurrahman bin Auf dia punya istrinya bawel
Rek curhat ka Kangjeng Nabi geus rek curhat ka jelema nu panggagah-gagahna nepikeun ka setan geus sieun ka saha Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, ayah daripada Sayyid Abdullah. Curhat ka Sayyidina Umar, tinggi ka Sayyidina Umar. Ketika rek asup ngetrok bumi Sayyidina Umar, terjadi ngadengit nguping mendengar suara istri daripada Sayyidina Umar kerja awakan kumaha ali Sayyidina Umar mohon maaf eta Sayyidina Umar tuh aduh asadul Makkah we pokona lah geus ingana Makkah Madinah Arab Quraisy bagus geus ku Sayyidina Umar terus setan nepikeun ka di bumi ieu misalkan di bangunan dia aya Sayyidina Umar setan kalamun teh punten Kang Umar setan ada tapi tak ku pamajikanna punten Sayyidina Umar abdi nyarioskeun punten eta naon kamu jodoh pada nurut atuh Sayyidina Umar kumaha we pun adi tak lain abdi teh eta atuh insyaallah mohon menuju Allah bojona dokter anjeunna kiai atuh anjeunna mah di ku bojona we biayaan hoyongna naon teh nuhun gantu bojona nyaheun pisan nepikeun ka nurut teh kudu kamu tuh begitu pagi ketika ditanya terjadi tak Sayyidina Abdurrahman bin Auf curhatna aing balik nah gedungan urang geus dia amakan cicing tahu teh atuh singa betina teh atuh eta nya boga pamajikan hiji ge mau atuh aja ketika ditanya Sayyidina Umar ketika ditanya Kang Umar kumaha jang ari akang waktos abdi teh bade curhat kang kamu akang curhat naon abdi teh bojo abdi ngadat wae komo salah pamajikan akang tapi yang lamun pamajikan teu ngamekeun antepkeun eta teh pahala pikeun urang tong ditebak naon sababna kanyaahna lebih besar daripada rasa marahnya betul tidak asli kasih sayang seorang istri terhadap suami luar biasa subuh sudah bangun menyediakan air menyediakan makan nyuci piring nyuci baju istrika ngepel nyusuan anakna penting double anakna jeung bapakna ayeuna salaki kita nungguan ngasuh budak 2 jam ada kuateun atuh menjadi seorang istri dimulai melahirkan alahirkan ibu nyeri itu dia tuh pak nyeri-nyerina ini dicabut nyawa kadua ngajuru ngalahirkan pak nyeri-nyerina kadua tidak dicabut nyawa ngajuru nu ngalahirkan bari seri bahaya pasti menangis terus kasih sayangnya luar biasa sakit capek dititahku salaki mah nurut atuh pihakku sakali nama pamajikan kurang rek dilawan mau ulah nurut we di belakang layar we ilmu keong itu aya ilmu keong itu kapangi-pangi geus boga budak 7 tahun eta ilmu keong eta tong diamalkeun can dijajah tuh nah aja iya uide ka Imam Hasan Basri dia loba kali itu kadieuna teu nya Imam Hasan Basri datang seorang pemuda wahai imam dulluni tunjukkanlah kepadaku amalan yuqarribuni amalan tersebut bisa mendekatkanku kepada Allah wa yudkhilunil jannah dan memasukkanku ke surga
berikanlah dan tunjukkanlah amalan kepadaku yang mampu mendekatkanku kepada Allah dan memasukkanku ke dalam surga. Apa kata Al-Imam Hasan Basri? Beliau menjawab, cintailah wali-wali Allah. Wali keur murid saha guruna, wali keur anak saha indung bapana. Sok sanajan boga indung bapa tara salat punten, tara salatnya kopetnya medit anggeus si Firaun sugan teh mah. Punten, jang anakna eta teh wali. Jang anakna wali. Punya guru kur bisa mamataan ayeuna Al-Fatihah parukunan salat keur muridna eta wali. Hati-hati. Hati-hati. Sehingga ini wali Al-Imam Hasan Basri amalkan, cintailah wali-wali Allah neangan makam. Ziarah ka makam-makam. Kan? Ziarah ka makam-makam. Balik dirinya ngaros deui. Wah imam, lo kenapa? Mencintai wali, hikmah kepada wali, sayang kepada wali, dapat dekat dengan Allah, bahkan dimasukkan ke surga. Maka Al-Imam Hasan Basri ketika kau khidmah kepada wali, cinta kepada wali, hayyan kana au mayyitan, wali tersebut hidup ataupun mati, maka Allah akan mengampuni dosamu, memasukkanmu ke surga, bukan karena ibadahmu, bukan karena puasa dan sedekahmu, tetapi karena namamu tertulis di dalam hatinya para wali. Abdi di Tasik dan Dina 11 tahun di Tasik di Bantar Gedang. Waktu ngadamel terminal Indihiyang karasan jeger nanti rencangan abdi. Bangna jadi jeger abdi dipalak cek. Abdi ngakukeun santri, jadi we cenah abdi ge baheula fungsi mas santren. Jadi we deukeut. Jegerna teh orang Garut. Gitu. Papasan anak buah rek malak, abdi geus dibawa mau kantong aya di tukangna teh timol nya. Asin, ayam, itu udah balik di mana tuh? Gitu nya. Abdi kadinya ka Indihiyang, di Indihiyang ka Cineam, gitu ka mana teh? Cilemang. Itu ka terminal. Eta abdi dibawa. Ciamis. Abdi mah balik ka Cineam, Malon Jaya. Ngus ka Ciamis. Da di mana kan balik ka dieu? Kira aku ka Ciamis, ka mana? Duitna tuh. Kongkosna, hari akal jadi teh. Nah, kane kang yang santri kieu oge. Aing ge baheula mah nyantri sia cenah. Dudungan aing mah komo. Itu aku bingungnya keur kudu bari jeung punten. Mabok, duka whisky, duka brandy, duka martini, duka vodka, duka Manson, duka naon gitu nya. Kalau fungsi gaweutin preman jadi apal eueuh. Ulah kaos ajengan boga minantu preman. Nyeri buntu rekrut bah dibere vodka, diinum tah. Nah, ada terbut bateng ngacapruk aduh isuk nanti kita jang kayak kene jang cenah obat nu kamari teh bapak jadi huntur deui ngeuna alus cenah seger ningali semak jika bidadari cenah pambalikeun jang cenah jadi ngabeuti atuh minuman eta dah hina mah ajeungan kampungan da atuh kampungan ada mah oh aja eta abdi jadi naon tah jadi deukeut tah ngaranna teh mangkos kangkos gitu ya tapi lain itu mah wah gagah atuh pas Edi itu mah kangkos morak keneh da acan nikah montrak anjeunna teh Bu sabada anjeunna nyekel naon ci Indihiyang montrak we anjeunna teh di Indihiyang teh jeung ibuna dipernahkeun cenah ka ibuna teh mama teh nama gaduh pada melang cenah di Cilem di Indihiyang mama ngalih dicana ke di Garut teh itu teu apaleun naon gawe budakna da budakna mah tuh nya anjing goblok sia-sia buah loba teh geus anggeus cenah geuleuh jelema teh aslina ceuk keur ngobrol kieu keur ngopinya ngopi gitu abdi mah nya cai heran we dan cai heran mah murahnya lain nah
Podekat manehana mah mention. Hari na kieu we terila aya jelema nu garut ditenggelan ku anjeunna teh atuh. Duh, bos tong kitu teh atuh bos. Ah, cenah. Itu cuma hari. Asane telepon, kirim cinitin ya. Da eta ku abdi ditingali nyaan aji batu. Waalaikumsalam. Mohon mangga mah, mohon mangga ayeuna ka dinya mangga. Telepon ku indungna. Di telepon ku indungna, da caca nikah aja. Telepon langsung. Anjing, sok teugelan ku sia. Aing dipanggil deui ku indungan aing ku bos. Heeh. Bos nya kumaha sok babukan ku sia cenah tong nepi ka modal heuh cenah. Oke di. Eta mah ibuna hoyong baso tahu. Hoyong baso tahu. Diandeurna ge ku abdi cek da kana motor da caketnya da abdi meureunnya apaleun abdi calon ajengan meureunnya nah geus kitu teh aja nya abdi dukun saking ku deukeut abdi sok aman ka bumi anjeunna ge aman ka bumi abdi yaitu hayang tamah bedal gitu nya da eta mah cek tak ayo da ngausatkeun itu teh abdi geus dipanggil ustad sabari keneh kitu nya ku preman eta gitu ustad di kalangan preman mah goreng kan ieu atuh eta mah tukang bakso mah bakso tahu dua ya abdi teu apal eta teh yang abdi hijewang gitu nya rek balik ka indungna teu apal abdi teh nyakana mah jak abdi we dua hiji hari tadi 6.000 3.000-an dua 6.000 ini sih ya kai aing kudu mayar ka sia teu mangga ku aing geus diruksakeun sia apa teh aing nya ka ieu nya ini dia mangga bos eta karunya atuh anjing cenah ya tat naik cenah minum aing bro balik anjing tong tarik teuing cek abdi teh bae hamura teh tata eta mah ka mamahna nepikeun kana gas we kieu tuh cium tangan sagarupa mamah ieu abdi melong ceu abdi sing sumpah can pernah kitu kanu jadi indung tapi ningali si mang eta mangkos geus abdi ngaleket teh nurutan abdi nurutan preman ka indung enak kitu asli kan jadi si mangkos jadi guru urang teh mah jadi guru ka preman aslina ceu abdi tak kitu aslina teh gara-gara mangkos di ayeuna ieu lalakonna nuhun cenah mamah teh hayang nu beureum teh nu nyerang pantak nya eta cenah pantak cek da teu boga duit sing kos ieu ge jago gelut sagarupa ge da susah hirupna mah teu mangpaat kitu tah eta mah jojol nyokot ceuk ingeun heula ieu nya mangga da apaleun atuh ayo mah cenah ketika diraosan eta naon teh bakso tahu lada di ladaan da naon da apalna eta teh naon teh jang abdi duaan gitu teh lain jang indung mah tan hampura cenah anjir ieu lada indung aing jeurik cenah aing teh apa ka mana aing rek nyiksa heula itu tukang bakso tahu mama sakedap cenah bade nyangat deui di ini ya teu lami lah paling kana 7 menitan ya abdi mah kadakuan di bumi ngobrol jeung si mamana gitu nya eta mah euceun berapa di kumaha kitu lah abdi teh jeung aya bakso tahu kan dua di kumaha geun teu di kumaha ke urang gitu makan cenah alhamdulillah ya cep cenah ka abdi teh ngancepkeun si ama bagus bela pisan ka mama ayeuna nabi doana nuju damel cenah sing percaya ka goblok sing sumpah teh cek anu teu bohong abdi na hate abdi teu hayang seurih henteu tapi ku saking manehana hikmah ka kolotna ditu nya nyumputkeun ka gorengan pan budak ayeuna mah tong borone nyumputkeun ka gorengan gawe goreng ka kolot teh ieu mah disumputkeun itu kade aing tong bidak-bidak ternyatanya heuh kalem lah teh dieu teh biar tuh biar gitu nya katermina ka mana aduh di dieu rek ka pesantren geus urang dititipkeun cenah ka Cineam beus Cineam jurusan Cineam
gitu. Abdi teh jadi bina ulin ka manehana mun teu boga duit ulin ka manehanana gitu duit preman ngeunahan ngarasaan urang yang dudu mah. Eta abdi balik ka dinya eta ceun nu ngaran Ronald geus ngajungkir. Geus ngajungkir. Mangkos di kemangkeun eta ka gua aing teh jauh cenah aing. Pusing da teh kolot aing. Hah? Aslina Pak, aslina heuh da abdi mah teruskeun ka Kang Adit atuh da heuh da bangor atuh. Di itu di non teh di Tasik teh gitunya mata ku akang teh teu dititah masangan ka mana batur mah pasaran ka ditu ka dieu nya bade ka ieu bade ka Cikolek tah 10 jalmi Kang bade ka Cikolek sabar jalmi Bu 10 jalmi geus subuh ararijin tah tos kelas madrasah teh ya da budak lapangan ararijin kaluar sasalaman ari abdi pandeurina abdi rek izin ka mana tuh maneh teh bade pasarannya kan baturan akang gedenya aneh hati itu tapi aneh sudah nawan sabar itu nah udah bisa ngehakkan namun abdi di kemana di Cikolekkeun ulin we ciga nama tak itu eta teu ngabibisari gitu Pak Masjid Agung Kota Tasik Masjid Agung eta teh wakaf Eyang Abdi pesantren Condong pesantren Cipasung eta wakaf Eyang Abdi Masjid Agung Singaparna eta wakaf Eyang eta aya bang we dibuka dina internet kan dina internet bener bohong we gitu tah gaul teh preman we tapi dikeresakeun abdi teh pokona mah tiap kemis teh geus pokona mah jeung Jumaah teh jeung singkos pokona mah nepikeun khatam eta jeung singkos jeung singkos nurut di ka abdi teh da ku abdi kangge dicana ka almarhum itu kapun bapak itu nya wah pokoknya kok sayang kuat mah ya wiridin yo gitu tanya singkos teh tapi doa nu jadi wali singkos boga wali saawalina indungna kejadian jadi Cineam ora kawalu bos bordel rek iyang dipegat padahal nu megat mah anak buah singkosnya di tenggelan tak anak buahnya teh sia kayak maling sia ngaganggu sagala ngarasa mengucapkan terima kasih di onan singkos teh kakawalu pek teh bos nanti boga naon boga budak awewe geulis dikawinkeun ayeuna kos teh geus boga budak opat bari jeung bos nu tadina kontrak budakna opat ceuk tiap muludan sok ngontang abdi geus ngan teu jadi ajengan nungkul sia teh itu boga pabrik terus jadi bos bordel jamaning tara mabok sok ieu keneh minum aya nama minum cen teh we jeung ciherang cenah gitu maaf urang alhamdulillah kan doa nu jadi indung sabab urang boga guru sagoblok-goblokna maneh cenah sabangsa-bangsa maneh kudu kusieun ku dua perkara hiji ku indung dua ku guru ya ku kolot dua ku guru maka bakal naon maka Allah bakal cinta ka manehanana lain ku amal-amalanana tapi ngaran urang aya dina hatena jadi bener. Tah gitu. Ada masalah punya?
Allahumma rabbana wa ta'ala sama kawan. Ngajak tepat dulu di waktosna. Jangan gitu Bu. Ya, simpul nama bahwa sakoplok-koplokna urang loba dosa, eueuh amalan yang amalan akhirat teh ari cinta mahabbah ka wali mah. Wali teh naha ibu bapak. Wali teh naha guru. Dipikanya ahli dipikadeudeuh ku Allah. Hah? Cik aya preman cek di kecamatan mana teh? Kelari. Sakecamatan Kelari warga ngewaeun kasih eta preman. Tapi eta preman teh muji wae ka anak urang. Nyaahun ka anak urang. Istuning mekelang sagala rupa we ka anak urang teh. Cik urang rek ngewak moal eta preman. Ngewak moal ka eta preman. Moal. Urang jelema loba dosa hari urang cinta ka nabi, cinta ka wali, cinta ka inung bapa. Gitu. Dibikanya awe ku Allah teh. Dibikanya awe ku Allah. Da aya sabab nu mata ngadatangkeun kanya Allah. Naon? Cinta ka wali, saha wali teh guru urang inung bapa urang. Jadi wali teh lain nu bisa hiber gitu. Wali teh aya pangkat, aya wali kutub, aya wali jadab, lain Gus Samsudi Suhaimi. Kade. Aya wali akmal, aya wali asgon. Itu aya wali aktal anjab, autad, wali teh. Itu aya wali abdal. Wah, wali dina kita Jami'u Karamatil Auliya. Di ayat penjelasan tentang nama-nama pangkat-pangkat kawalian. Nah, jadi inung bapak urangnya wali bikin anak mana? Sok sanajan ayeuna eta jelema teh jelema miskin, inung bapak urang salat naon ge pabaliwut gitu kan? Hah? Tapi tong wani urang ngahinakeun tetep eta inung bapak urang wali bikin urang mah. Itu wali bikin urang mah. Sok sanajan inung ge ada tetep wali bikin urang mah. Nah itu dah hadis Nabi tahta akadamil umat teh lain nu getol ibadah unggul pokokna mah inung we jadinya teh. Pokokna mah inung we. Tah ieu mudah-mudahan haul urang hikmah ka ulama. Nu hakikat mah lain yang almarhum lain urang hayang kakelek kasangke ku almarhum gitu Bu. Ketika urang maot teh hayang dijemput ruh urang teh lamun urang rek ka Mekah aya nu ngajemput mah nu ngurus urang teh enak moal cacalang-cangan sorangan cacalang-cangan di Mekah di Jakarta geus lieur komo di alam arwah komo di alam arwah ieu mah nempelkeun naon nyambungkeun ruh nyambungkeun jiwa urang bahkan